Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi YouTube dina channel @mangdinamara. Kumaha daramang sadayana wargi, pamugi bae sarehatnya wargi. Utamina sehat jasmanina, oge sehat rohanina. Oge dikambirna rezekina ditebikeun balaina, aya dina lindungan atanapi panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Eta bisa dipihara musim goreng siang kalian wangi. Wargi anu nuju atanapi nu siap-siap bade ngadongkeun dongeng Sunda nya wargi. Karangan Kiliksa masih dina judul ngadu teluh ieu mah wargi terasana nyata bagian anu ka 33. Nah, kawargi sadayana bahwa nu caket anu tebihna atuh etang-etang landung pangberahmana urang kawitan ieu carios ngadu teluh ieu wargi bagian nu ka 33. Dina bagian nu ka 32 wargi urang nyarioskeun harita anu bade nikah teh anya antawis Busumini ka Kardia teh nabi Kurnia gitunya. Teruskeun ku Astam parantos diusahakeun akhirna eta Kurdia teh daek di Rapalan ditikakeun ka Busumini. Tapi saatosna kitu apaan saatosna tepang atuh puguh we sareng wargina maksada mah bari ditikakeun sareng sareng Busumini Bu Asia wargi lah hilap deui lah. Janten dina bagian nu ka-32 urang nyarioskeun Pak Kurdia teh bade nikahna teh ka Ibu Asia. Nah, itu janten awitna mah teu ti alimeun wae ta Pak Kurdia teh. Sabanyina terus terang yen pamajikan anu namina Ibu Sumini aya kadinya jeung putrana si Rahla teh wargi. Nya tah tapi ku bantuan Astam gitu tiasa tak akhirna mah Astam gunakeun ilmuna sehingga Pak Kurdia teh daikeun di Rapalan gitu. Terus kebikeun laki rabisan Ibu Asia. Nah, kumaha jeung ieu carita wargi. Mangga ujung ngadamkeun etang-etang landung pangberahmana harita Astam nuju ngawangkong atawa ngobrol sareng Ibu Sumini. Nyangkeun carios ngadu teluh bagian anu ka 33 wargi. Abdi mah teu terangkas sang tukangna nyangakeun eta maka bibi. Nya punten atuh jang palebah dieu mah bibi teh rek kumaha sawe tah. Arek nangtukeun jalan kahirupan bibi pribadi. Punten sakali dipunten lain teu ngajenan bibi teh ka ujang. Ngan bibi teu kuat ari nenjos salaki di Rapalan hareupeun mah. Nya nyangakeun lah teu langkung bibi eta mah. Ceuk Astam harita di Barung Ratu Jajantung sok sieun matak jadi uru ara. Da geus pasti anu kawinan teh bakal batal lantaran Busumini geus jelas teu daun. Rahla da maneh mah budak moal era sasaledekah hareup oge jig diuk deukeut panganten awewe. Dengekeun sing tenget saha ngaranna eta panganten lalaki teh terus sidikeun ceulina. Nah bener eta teh bapak maneh engke mun naib nyekel indung leungeunna tah maneh kudu ngagorohan kanu jadi bapak di Rapalanana sina batal. Ceuk Busumini harita mamagahan ka si Rahla wargi anakna teh nya puguh we asa diseuneuan si Rahla teh. Keur maeukeur ti tadi ge geus boga pikiran kitu. Ari ayeuna dititah ku indungna. Teu ngomong deui harita teh. Nyako jengkang katepas ngalengkah bari dongko dibarengan ku pupuntenan. Tegung selila geus jero milu ngariung jeung nu rek ngarapalan. Panganten ngarendeng harita teh disangharipan ku panaib jeung salasa urang pagawe KUA. Diuk gigireunana Sirah Kurdia harita jeung Sirah Nyi Asia ditiungan ku karembong bodas dihijikeun. Kenca jeung katuhunana jajar para sesepuh kadang wargi ti panganten awewe. Memeder hari ngarapalan panaibna Rasulullah dupi jenengan teh Pak Kurdia bari melong
Semuhun tembal kurdia bari manggut. Bujangan atanapi duda teh. Naib nanya deui. Duda. Kurdia rada asa-asa ngajawabna. Anu ngariung ting sarenge Nyi Asia ngeluk tungkul. Dupi ieu anu bade dipihukum ku salira. Saha jenenganana ieu teh? Ceuk Naib deui bari nyekel harita kertas ngakurkeun ngaran anu geus ditulis jeung ngaran jenisna. Abdi teh pun Asia. Cenah ceuk Asia meulaan ngajawab. Oh, muhunnya Asia nya. Parawanna tanapi Randa ieu. Randa asli abdi mah. Pokna deui. Oh, muhun akur. Keke antesan sakedapnya. Naib alak ilik heula kana formulir anu geus dicekel tadi keneh. Sakapeung rulat reret jeung curat coret di sakapeung ukur diilikan. Geus kitu nanya deui rupa-rupa kudu dijawab ku Kurdia jeung Nyi Asia. Tea wargi. Jadi bisi aya keneh patalian keluarga. Bisi kawinna karena dipaksa oge ditanyakeun saha walina pernah naon ka wali jeung rupa-rupa deui. Tah wargi sanggeus rengse ngayakeun patalakan teh. Terus Naib teh ngajak siap-siap rek ngarapalan. Jempoleungeun Kurdia dicekal ku Naib. Bari dipapatahan naon bae anu kudu diucapkeun ke. Sabab dina ijab kabulna kudu lancar teu meunang salah. Nya harita wargi hate bisumini ngentab panas. Ya jantungna ajol-ajolan, hatena asa ngagolak huntut ti parekat manika karot. Lamun teras inget yen aya di imah batur mah aya ngarontok ka salakina rek dijenggut buukna bari ditutunjuk ku manehna. Tapi teu nepi ka kitu bisa keneh ngandalian hawa nafsu. Tapi geus ngawakilkeun teh ka sirahla meunang mapatahan. Nya barang Panaib nyekal jempol leungeun Kurdia. Beden leungeun Kurdia gero teh sirahla ngagorowo. Pak, Bapak, ya abdi Pak, ya abdi anak Bapak. Cenah bari ngojengkang ngalengkah hantu urkolot. Atuh manehna nu sila haripeunana deui. Gek gigireun Pak Naib. Nya puguh sarerea bengong. Leuwas di lantaran teu disangka yen bakal aya budak itu. Kurdia harita celok bengong. Kasieun nu disawang ti tadi tebet kajadian. Puguh bae ti tadi geges sidik yen anakna jeung pamajikanana aya kadinya. Pangna muriang panas tiris teh wargi lain ku kasakit. Tapi ku bingung teh manehna teh. Da teu sangka sugan teh moal aya anak pamajikan kadinya. Nya harita ge mani reup geuneuk rai pias Kurdia teh. Teu wani ngomong iwati ngahuleung miraga meneng. Atuh beungeutna sepak panonna ngembeng ngan untung Panaib ngarti pasti ieu teh anakna. Da tadi ge Kurdia geus nerangkeun yen dirina duda pok Panaib sasauran ka sirahla nu sejen mah eueuh nu ngomong jang kasep. Ujang teh ngahalangan kana pakarepan tuang rama ieu. Keun da meunang ceuk hukum ge sabab tuang rama teh geus duda. Wayana Ujang bakal boga ibu kawalon. Tapi sing percaya lah. Ibu Ujang teh bakal nyaaheun ka Ujang. Sarua jeung indung Ujang nu asli. Keun ulah ngagokan da wajar mun boga bapa anu geus duda nikah deui. Kitu cenah ceuk Panaib harita. Jadi sabalakana sasauranana teh teu ieu ngolo-ngolo. Nyatana da geus kanyahoan teh yen sirahla teh lain budak leutik. Dianggap geus ngarti we. Malapok sirahla nembalan tandes daria. Ih, abdi mah teh hayang gaduh inung tere. Inung tegas ge aya keneh tuh. Aya ningalikeun bari nunjuk ka Bisumini. Sarerea ngareret ka Bisumini ditunjuk nangtung ko jengkang ka tengah riungan. Gek diuk gigireun Panaib memeh ngomong ngadeem heula terus tandang teuneng ludeung taya kasieun. Panaib, unjuk uninga we. Jen ieu panganten pameget teh salaki abdi.
ngan eta wawolek teh kabur geus tahun-tahun ninggalkeun tanggung jawab salaku salaki. Teu nyumpunan resiko, teu nempoan, teu nafkah lahir, teu nafkah batin. Ta ayeuna ku pangeran diparengkeun amprok. Pareng keur senang-senang pangantenan. Jeung rek didapalan hareupeun beungeut abdi. Cobi emut ku Panaib. Na kudu narima wae abdi teh. Tang tue moal sabab geus daun teh dicujeunkeun, geus diantep, geus dinyeri. Ayeuna kudu nyaksian lalaki ucut burung di daparan. Keheulaan Pak. Ieu lalaki sina bali ka lemurna, sina ngarengsekkeun heula tanggung jawabna. Sabab boga anak, boga pamajikan, ngan ngantep teu daek ngurus. Heup eureun heula ieu. Ulah ka di daparan, sim kuring teu suka ante ridho. Itu cenah cek bisa mini nyaritana pertentang malah mah bari papeta sagala rupa. Atuh ngahuleung harita Panaib deh, nya kitu deui anu ngariung di dinya. Komo atuh nya Asiah mah geus teu kudu dicatur deui. Jadi awakna leuleus jadi kapuka ibunan. Kawas kapas kaujanan, bumi alam asa tungkeb, era wirang jadi hiji, sedih jeung dalang sakabina-bina. Sedengkeun Kurdia harita ngeluk tungkul kawas buuk menang mabuk. Manita kecet-kecet acan. Keur maeukeur geus hoak ti tadi keneh daru masa salah ari ayeuna dikitukeun pisan. Atuh mani geus aya daya Kurdia teh. Sakitu awak jangkung gede teh jiga eueuh nyawaan bae. Kawas anu leungiteun akal jeung pikiran teu bisa walakayang. Ai kumari geus kieu ieu Abah ieu. Ceuk Panaib bingungeun. Sadaya-daya teu langkung jinisna eta mah. Ceuk si Abah darida. Kumaha ieu? Na bener anjeun ninggalkeun tanggung jawab salaku hiji lalaki. Nah bener ieu teh anak pamajikan anjeun. Panaib mencerong ka Kurdia bari jeung ngemu bendu. Leres Pak. Tembal Kurdia bari cengkat sagedeung luk tungkul deui jajantung ratu hatena pati sareblah. Lamun kitu carana wayahna ieu acara ditunda heula. Moal bisa diteruskeun ieu. Sabab hiji upacara lamun dimimitian ku rewel jeung salah kali tunda bakal rewel salilana. Nya, jeung bakal jadi dosa deui. Sim kuring oge moal kumawa ngawinkeun sabab nu ngaku duda mah kudu aya katerangan duda anu resmi. Ngaku randa kudu aya katerangan anu resmi. Di dieu aya tandana yen katerangan duda geus aya, ti mana ieu teh ieu? Meunang meuli atau meunang nginjem ieu? Sabab jelas anjeun mah can jadi duda, da boga keneh anak pamajikan. Ceuk Panaib barita mureleng ka Kurdia anu ngeluk tungkul beuki sieunun sabab rumasa salah. Kenging nambut nu saha ieu? Urang dia tawa lain. Sanes urang dia urang mana atuh? Di mana jelemana ayeuna? Arek dibawa ka pangadilan. Sabab geus nyalahgunakeun surat anu dipake nipu ka salerea. Aduh, dipake nipu ka pihak awewe deh. Eta jalma teh sareng periugi kauninga ku Panaib. Ari jalmi nama eta teh parantos maot Pak. Ceuk Kurdia. Nageuning ngaranna bisa sarua ieu. Karesan sami ceuk Kurdia. Panaib rek terus nyelek-nyelek tadi nama. Ngan harita Pak RT rada kaabotan pok melu nyarita kalayan tatag. Punten ieu teh Panaib. Perkawis nu sifatna pribadi mah langkung sae rengsekeun ke di tempat anu merenah. Ayeuna mah urang rengsekeun heula we nu sifatna umum anu kasaksian ku balarea. Mangga kitu oge sae. Ngan punten ieu sim kuring mah moalami bade ngabujeng kanu sanes anu sami jangjina dinten ieu pisan. Ngan engke dina hiji waktosnya tangtu ieu jalmi bade dipariksa nu langkung taliti. Kitu ceuk Panaib.
kanggo salajengna mangga nyangakeun lah ka Pak Naib mun aya panuhun ayeuna mah ditutup we heula kitu ceuk Pak RT nya geus kitu mah wargi Pak Naib teh jeung kanca-kancana amitan leos angkat ngabujeng ka tempat sejen nu sarua poe eta rek ngawinkeun atuh buriak jelema teh bujar nu rek kalajo oge ngarapalan teh teu tulus sarita malah nu atuh lebih wirna terus ngerocos ngarombong jadi sagala dicaritakeun. Nah wargi masih ngadangkeun dongeng Sunda dina YouTube-nya dina channel Dina Marang. Ka wargi sadayana anu masih ngadangkeun oge mika resep tang terusna kana ya dongeng Sunda jadi sambung menyambungnya wargi teh aya dongeng nu tamat sabuku 2 buku paling salit atuh 5 buku warginya paling salit gitu tanapi 3 buku lah paling salit pisan sabukuna teh 100 lamar jadi sekali sa episode 5 lembar jadi sabuku teh 100 lamar jadi 20 episode panjang warginya bayar lambat asal selamat teh warginya pokoknya mah terasa di Bandungan tuh so aya kan narus-naruskeun terus kawi dongeng teh kieu-kieu jeung sabangsana cita dan ngarang masana semang Dina Mara aya pangarangna sapertos Kileuksa kada nu ngajawab mah Kileuksa ai mang dina mah macakeun saayana anu dina buku dongeng. Nah kecuali ya aya kecualian upami aya nu pornografi langsung nensor gitu tah warginya mangga ayeuna mah urang lajengkeun ieu dongeng carios ngadu teluh bagian nu ka-33 bagi ulah hilap pagi subscribe nanya bunyi lonceng atuh deui naonna kaituna teh pencet belna nya wargi like and share na gitu tah lah ngaturkeun nuhun wargi lah punten we sakali deui nya masih kene rada ieu da bukuna ieu panjang nu pohokna tengah-tengah warginya mangga urang lajengkeun. Di tepas harita kari sesepuh Nyi Asia oge lumpat ngejat ka kamar. Bruk nangkuban dina kasur segeruk ceurik bangun nu kanyanyerian. Kur dia ngahuleng miraga meneng teu wanieun cengkat tina awahing ku era. Astam jeung Nyi Samah teu bisa magar kumaha. Kapaksa ngaharuleng bari ngabandungan eta kajadian. Bisu Mini terus madep ka hiji kolot anu disebut Abah teh pok ngomong kalayan tandes, "Bah, punten sim kuring kapaksa ngabatalkeun ieu acara. Sabab lamun kajadian ieu tumiba ka putra bapa, moal teu kieu kajadianna oge. Saha nu ridho nyaksian salaki di rapalan hareupeun irung. Takulantaran kitu, hapunten sakali deui. Salajengna pangantena laki bari dibantun wangsul ku sim kuring. Bari digiringkeun ieu ka rompok. Wayahna we kapaksa ieu teh. Sabab sim kuring geus nyeri tah disapirakeun ku ieu jalma. Ari Abah mah nyangakeun sadaya-dayanya. Ceuk si Abah harita teu wanieun loba omong, nu saedeun nya kitu deui malah Pak RT oge kalah ngahuleng. Kang Kardia, laan baju panganten meunang nyewa teh. Disalindi ku pakaian biasa. Yuk urang balik ka lembur. Urang beberes heula jeung kuring. Soal duriat mah moal maksa. Ari geus teu bogoh maka kuring teu aya halanganana. Tapi kudu puguh aturanana. Da baheula ge kuring teh dipentak ku akang ka kolot kuring. Piraku atuh ayeuna arek dipikeun kitu wae. Kawas miceun cangkang rokok. Anu kitu kuring teh dianggap runtah meureunna. Ta ayeuna mah hayu urang beberes heula lah. Ku kitu ku kieu oge nya urang bereskeun di lemur. Nya ari geus resmi onaman. Najan rek kawin deui ge teh aya halanganana. Ngan ulah kieu carana eta teh. Ceuk Bisu Mini ka Kurdia. Hampura Kang teh Sumini. Moal wae ka ngahampura. Engke deui geus puguh urusanana. Yu ayeuna mah ku urang balik. Awas ulah kumawani sakarep dewek. Sabab kuring geus boga anak ayeuna mah nyatana tah jang Astam.
najan ngorak kene tapi ilmuna leuwih. Bisa nyageurkeun anu potong tulang, bisa ngemat anu kabur, bisa nampiling ti kajauhan. Jadi lamun Kang Kurdia kurang ajar nyaho ngambangnya di laut. Kurdia harita teu ngomong. Jadi hatina geus leeh beuki miris ngadenge kitu teh. Astamah rumahuh disebut kitu teh. Bisi aya nu ngajajal hegue matak cilaka. Hayu urang balik. Cik Bisumini deui. Kurnia kapaksa ngagugu terus nangtung bus ka kamar. Di kamar teu ngomong terus ngalaan pakaian sewaan. Serta disalin ku pakaian biasa. Geus kitu red kanyi Asia pok ngomong. Asia, hampura akang. Ayeuna rek balik heula ka lemur si Sumini. Rek beberes heula di ditu. Engke akang bakal ka dieu deui. Wayahna sing sabarnya. Nyi Asia tinembalan kala kaguk-guk cerik bangun anu kanyanyerian. Kolot-kolot na eueuh anu bisa nanaon harita teh wargi Iwati ngabemerah ka Nyi Asia teh. Wargi sadaya gancang nacarita kulantaran Bisumini ke nonte kekeh bae ngajak balik. Kapaksa Astam amitan ka urang dinya yen rek balik. Sebab lamun tetep ngariung di dinya bisi salah saurang aya anu teu bisa nahan nafsu balukarna matak jadi uru arab. Ya geus kitu mah beral marulang Kurdia limpang ti heula diiringkeun ku Bisumini jeung si Rahla. Diduturkeun ku Astam jeung Nyi Samah. Di jalana teh aya nu ngomong, kawas eueuh piomongeun marasing-masing bae jiga nama. Panon poe harita geus ngulon wargi, atu langit rada angkeum, mega hideung ngayang mindingan panon poe. Atu teu panas teuing jalan teh, jadi ngareunah we keur nu di perjalanan mah. Angin leutik ngahiliwir, nebak kana dang-daunan, aruyag pati ngarulang. Jiga anu ngagupayan, atu manuk recet di sarada, cangkurileung mata keung. Setan sairan mata kariwang ada punten warginya manuk piit oge mata sedih deui kitu kadingen aku Kurdia anu keur meunang wiwirang gede wiwirang di kolong catang era nya gede nya panjang teh. Wargi sadayana urang gancangkeun carita bae Bisumini teh jeung kanca-kancana geus terepi we ka imahna. Bus ka jero atuh Nyi Samah oge harita kebat manehna teh ka pawon. Nyata rek naheun cai. Bisumini mah geus teu sabar teu nolih kana kacape pok nyarita. Hei Kurdia, cik kami aya ngadenge, naon maksudna kalakuan model kitu ha? Saha nu rek muji ka maneh ku anu ngaco? Nah geus teu aya duriat ka kami atau ngahaji hayang nyiksa batin? Bi, saena mah engke diwe geun sinareureuk heula hawatos. Ceuk Astam megat kalimah teu panujueun kana sikap Bisumini. Ikeun wae jang, ieu mah urusan bibi. Ceuk Bisumini bari nepak dadana panonna anger mencerong ka Kurdia. Anu masih keneh can kumpulan lembutanana diuk ge asa nincak asa henteu. Astam teu ngomong deui wargi. Rek neren-neren bisi magarkeun sayong cenah. Nya akhirna mah Astam teh cicing ngarita wargi. Tapi teu ninggalkeun bisi aya itu ieu anu teu dipiharep. Ari Kurdia pok ngomong leuleuy. Sumini akang teh rumah salah. Prak adek dihukum hage. Akang ridho sukalilah. Sebab rumasa geus nyieun kasalahan anu gede. Naon rupa nu diomongkeun ku Sumini eta bener. Akang teh ninggalkeun tanggung jawab salaku hiji salaki. Hiji bapa jeung hiji kepala rumah tangga. Tah ayeuna atuh akang arek pasrah sumerah na kumaha kahayang Sumini. Da akang mah batan sakieu rek nurutkeun wae ka Sumini. Ceuk paribasa teh mah masrahkeun beuheung teuk-teukeun dikorok-gorokeun.
suku genteng belokeun. Najan rek disiksik dikunyit-kunyit, dicacak diwalang-walang ge perak pisan. Perak. Kitu pokna dibarung ku ngembeng si panon harita. Bari jeung nya hatena ngarasa kaduhung. Bisumini ngegel bibir harita, amarah ngagolak teu katahan. Nafsu ngagedur mani ngaberung. Mun rasa inget kana kelakuan salakina, mani hayang ngokos we hayang nyakaran, hayang nyiksa saseubeun. Tapi bargi ari ngadenge kitu mah teu tega deui. Atuh kala ngahegak Bisumini teh cape sorangan. Cape balas nahan amarah manehna. Tungtung nama pok ngomong surana rada ngageter darida. Eta ari kahayang anjeun kumaha? Ayeuna mah anu boga lalakon teh maneh Sumin. Akang mah asa teu rumasa boga hak. Pigeunang tukeun kahirupan. Da boro-boro diasupkeun ka panjara. Najan diasupkeun ka liang kubur Gerido akang mah. Da kulantaran kitu pek wae pasrahkeun eta mah kumaha maneh. Bisumini garo-garo teu atul. Bingung dibere kitu mah tungtuna ret ka Astam nu dideret taki-taki jeung panasaran rek kumaha karep Bisumini. Jang, kumaha atunya ieu teh? Ieu mah urusan pribadi bibi sareng emang. Abdi mah teu wantun ngalangkungan, mangga we nyangakeun ieu mah kaduaan. Ceuk Astam harita babarieun pisan nembalanana. Cik atuh, pangnyalukeun si Rahla kan itu. Pangnyalukankeun si Rahla. Mangga bi. Harita kene Astam nyalukan si Rahla, tarojol nyampeurkeun gek diuk gigireun Astam. Aya naon, Kang? Pokna bari neuteup ka Astam. Ma anu nyalukan teh. Akang mah darmati tahan. Kieu Ujang, mate bingung ieu teh. Cikudu kumaha ari ayeuna? Tah bapa hidep keur disidangkeun ku mayeuh. Dipenta tanggung jawabna, na kumaha kahayang hidep? Ceuk Bisumini harita. Ari si Rahla kawas dibere jalan keur meuntas. Ujug-ujug pok ngomong mani hariput. Ayeuna mah kieu we lah. Mun rek benar cicing di imahnya sina cicing cara bareto. Da uing teh butuh ku bapa. Lamun kira-kira teh bener mah nya usir resina init. Ngan sakitu ngomongna teuing biji tina sanubarina eta teh. Teuing ka mah wangaruhan ku tatanggana. Jadi dasok mindeng diobrolkeun ku tatanggana oge. Bisumini seuri atoh ngadengi kitu teh asakeuna kana mamaras. Kurdia oge ngahuleng hatena ngarakacat omongan anakna seukeut mani asana rancem kana ati. Jadi asa manggang kana dada teh. Ngageduk kana jajantung sumarambah kana baya. Tah, bener kitu Jang. Cikumaha kahayang Kang Kurdia. Eta mah kari milih we nu masar kana kapentingan nu jadi anak. Keun kuring mah di nomor 2keun oge asal anak ke pikiran. Sabab aya paribasak. Pamajikan mah aya urutna, tapi anak mah nepi ka akhirat ge tetep we kababawa eta teh. Ceuk Bisumini tandes naker, manehna marek panjang hegrek pondok rampes. Rahla, bapa rek nanya ka hidup. Nah kira-kirana rek daek narima bapa anu geus labongkot ku dosa. Nah Ujang mal era boga bapa anu jadi bahan catur urang lembur. Bahan carita balareha. Nah Ujang moal sieun ka bawa goreng ku bapa. Cukur dia nanya ka si Rahla. Ieu eta mah kumaha bapa we, Pak? Bapa hade kuring hade, bapa goreng kuring mung. Moal milu goreng. Ngan anu ieu mah ieu teh waktosna wargi sadayana teu nya kapan. Rupina carita dongeng Sunda tanapi carita Sunda. Dina judul Ngadu Taluh nya wargi. Karangan Kilik Sati Sumedang bagian anu ka 33 wargi. Urang dicekapeun deui kan ka dieu bae wargi sadayana. Mugi ieu sok sanaos mangrupikeun dongeng nya. Biasa ngahibur manah kalian kabingaan oge katampi kalian kabingaan warginya.
tiasa ngajandakeun landong pangbrahmana. Ukiduna ngaturkeun nuhun ka wargi sadayana anu parantos ngadamkeun dongeng. Terasna mah biasa we lah. Dina anjing urang ngajengkeun deui. Hatur nuhun ku mangrupi perhatosan wargi sadayana. Wilujeng paturai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.